Samemeh maju kana carita. Urang rek ngenalkeun heula para pamain dina film Cinta Urang Lain Jodoh Urang. Salah sahijina nyaeta lalaki anu resep ngagosip di kelas jeung awewe lamun keur istirahat. Nyaeta Si Emu. Nu kadua, hiji-hijina awewe anu getol sasapu di kelas. Bari mulungan duit barudak anu murag susuganan we. Nu katilu nyaeta lalaki nu sok kaberangan wae asup kelas anu irungna seukeut kawas irung kucing. Mun aya awewe sok kaameut bau tongkol tapi ieu lalaki gede milik. Meunangkeun awewe nu geulis nyaeta Neng Cimot anu sok remen ka WC keur diajar. Tah ieu awewe geulis anu pagaweanana sare lamun keur diajar bari ngacai ngalaladeh. Mun ieu awewe anu cita-citana jadi dokter pagaweanana getol nulis di hareup bari tulisanana teu kaharti ku babaturan. Kahartos? Kahartos pisan. Tah, ieu mah pagaweanana pasea di kelas. Masiakeun rumus matematika. Tapi rumit carita jalan hirupna sok lalajoan teu ngeng hilap di subrek sareng dilike. Ya, urang kapilih seleksi paskibra di Agustusan di Cidadali. Mana kapilih teu? Ah, urang mah bawa rangkap paskibra. Sieun ngarodon lumpang nanti. Ya ku ujal aduh. Ayeuna mah urang kudu rada minang latihan. Hari Kamis jeung hari Jumat hampur ajal. Urang mau lepati minang tinggul injing mana. Sakatuh, ping sukses. Rening urang atuh bawa orang pas kibra. Nempang ke minang tikojot. Bisa potong kulit ya. Baingan eta tongkol ngaraliwat. Ah, mana batu waras ya. A, tosi banget Can. Atos, kumaha kitu yang? Pedah eta sigah lalai seuseuheun. Ah, hayang mah gombal wae. Riu, kumaha neh? Hayu atuh urang ieu teh lapang Cidadali. Ek naon? Da pikun, ka urang teh kabagian paskibra. Oh, nyanya. Bingung urang maneng latihanana oge. Bungan ayah lalaki anu dikaresep ku urang. Keun atuh kesempatan. Muah neng, bisi kalakah teu balik latihanana. Hayulah, kumaha engke we. Nu penting mah ayeuna mah ngalatihan heula. Yul. Ah ya. Kumaha urang sila tunda perasaan bobo ka mane? Beda ka urang, ko babaturan. Ampura Yul, urang geus lancang boga perasaan bobo ka mane. Oh, bae. Tapi mana sih ngarti hayang dibere waktu, sapeuting we. Nyakeun bae urang ge ngarti dah.
Sebotong kolnya teh. Ja. Eka mana? Ek jajan. Nitip lah. Nitip naon? Nitip cihu sarang cilor, cilung sarang bacil, geu sarang cigo, cilok jeung cibay, batagor sarang nasgor. Kumaha tuh jawabannya teh? Bingung Yan. Kumahanya? Nyawa atuh diterima? Yakin? Wis bener diterima? Nyus yakin. Nyatu kami gitu mah. Berarti urang sepakat jadian. Poe Sabtu tanggal 22 September 2018. Sabtu. Jaga tanggal 22 September 2018. Eta duka awal bahagia ger urang atawa awal petaka ger diri urang. Ker episode 2 sigana urang kudu rada mikir tarik. Sok bantu dukung ame urang rada semangat. Nyieun filmna, ngedit filmna.